tentang tanaman indigo pera atau napi pakan tambahan rambanan kang domba sareng me. Ieu simkuring meser bibitna tina online ya. Kamari anu nyebatkeun eta mah cenah Kang sanes indigo pera ki hujan eta napi daun gamal tah. Simkuring ini nya aya di nu nyebatkeun cenah eta mah katuk. Tah. Ku simkuring dibedakeun ieu nya. Dibedakeun tiluanana. Ieu katuk. Tuh, katuk yang nyala katuk mah kemangan tuh. Katuk ieu. Benten tapi nya ieu simkuring. Ieu daun gamal. Atau napi nu disebut ki hujan. Ki hujan tuh. Tangkalna ge benten. Tah indigo pera mah ieu wargi tuh. Tangkalna oge benten sapertos kieu teh sok arageung tangkalna teh. Tah, sapertos ieu mah tuh. Ieu mah daun ki hujan, tangkal ki hujan atau napi gamal. Indigo pera mah kieu semu bodas tuh. Tuh. Namun panginten kange kegunaanna nama kange rambanana mah sami. Mung dina daun mah memang hampir mirip. Tuh. Cuman ari ieu mah indigo pera mah hejouna hejo pisan ieu mah. Hejo pekat, ieu mah hejona hejo kieu. Tuh. Dina ieuna dibalik ieuna tuh. Hampir sami dibalikeun mah. Ngan dikiekeun mah benten. Komo sareng ieu mah. Sareng katuk tuh. Katuk mah benten pisan. Ieu katuk mah. Ieu daun indigo pera mah tah. Itu warginya. Jantan enak mau apa penasaran. Iya teh nu simkuring di pelak teh indigo pera. Kange wargi-wargi simkuring bilih peryogi mah gitu nya tiasa dikepoan dina aplikasi sebelah dina keranjang kuning simkuring aya bibitna tah. Ieu contohna simkuring ge melakna. Mung tata cara melakna ge kedah apal. Soalna nu kieu mah henteu bisa langsung dipeser, langsung diaburkeun teu. Tapi kedah dileob heula ku cai panas, diantepkeun heula lah 2 jam sampai 3 jam, abi mah kadang sawengi. Nah, untos bekah namanya tiasa diipukeun. Jadi jika simkuring menakna mung setengah amplop ya teh. Mung salahna ku simkuring teu dibekong sareng teu dicarangkeun ieu mah ngipu kungkul. Dan kieu nama tiasa diplahkeun ku simkuring. Kieu bakal sami sareng ieu tah. Sareng cebreng. Sareng ki hujan atau napi daun gamal. Biasa nu kieu ge dipotong, ditancepkeun, sami jadi. Tah, kitu warginya. Ayeuna mah janten mau penasaran. Ieu ki hujan atau napi gamal. Ieu katuk. Ieu indigo pera. Indigo pera tadi. Mun kitu warginya. Pokoknya mah kepada peternak rek yang hilap semangat